Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga wargi orang teraskeun ieu dongeng dina bagian anu ka 27 carios dari bodas mugia sing tiasa ngahibur para wargi. Mangga wilujeng ngadangukeun. Harita jerut dasa jeung baturna limaan tarurun tuluy baralik sewang-sewangan. Ari odang majeng saman tuluy ngarerep di imah Mang Sudi. Tapi saman jeung odang teh sarare ngajarentul we ditepas sababrek sare teh ngarasasieun makhluk nu tadi datang deui. Ongkohan eueuh pitunduheun. Sedeng Mang Sudi ngampi di kamarna sabab peuting keneh ka kara setengah 2. Nepi ka bedug subuh odang jeung saman teu sare sakerjep-kerjep acan estu cacap sapeuting jeput tina bakating kusieun didatangan deui ku jurig sigana teh kajeun teuing panon beleal tibatan korban ku bangsa jurig. Man geus beurang ning teu euy geus anu ajan yo urang balik piraku sugan waya kieu mah bayake bangsa jurig ceuk odang ngajakan balik kelanan ngadaguan Mang Sudi nyaring mah teu pamitan heula kan boga imah atuh. Malah musik di dia yang lengiteun meureun dewek jeung ilaing ka tidak resa buri-buri baralik teu bebeja ka pribumi aya lengiteun moal ngan jurig teu kadeuleu ceuk paribasana pur kuntul karitung ular gagak karitungak ceuk kitu temhal saman. Nya kah urang sakedeung deui atuh nya. Odang ngagugu kana omongan saman. Teu kungsi 2-3 menit Mang Sudi norojo rek katampian. Tah geuning Mang nyaring nya teh Mang kuring teh ayeuna teh rek balik we tadina ge bieu teh ngan Mang can nyaring. Gojung melek balik mada geus beurangan omat isuk di mana si Komar daekeun ngangkir guruna teh si lain ka dieu deui ngabeja deweknya. Insyaallah Mang sugan eueuh halangan we atuh Mang. Heuh ka ditu pamajikan di lain bisi ngarep-arepeun. Tema Mang Sudi jerut saman jeung odang tarurun tuluy ngaleos baralik ka imahna sewang-sewangan. Kira-kira jam 7 isuk-isuk harita saurang awewe keur sasapu di buruan imahna. Runtah digunuk-gunukeun kalawan diwadahan kana tolomong butut. Tapi teu dipikeun malah ditamrukeun dihijikeun jeung kotoran domba. Keur ngagemuk sawah. Si horeng awewe nu tasa sapu teh Nyi Sarti, pamajikan Inon sanggeus namrukeun runtah kalacat ka dapur. Maksudna rek nempo cai nah geus ngagolak acan sabab keur naheur cai. Kabeneran cai dina seeng geus ngagolak kalawan harita keneh geus sian teko nu geus meunang ngentehan. Teko geus dieusi tuluy ngagegero Nyi Onih anakna. Maksudna mah digegero terek dititah nyokot bekong, di bapana tayalian di inot urut peuting anakna mikeun cai kopi jeung seupancau nangka. Nih, Oni, cokot bekong bapa maneh. Tapi nu digegero teh nu nemalan bari can nyaho anakna korban. Nih, Oni, cokot bekong Oni. Kamana umatenya digegero sababaraha kali teu nemalan ke wae cenah. Piraku hees kene onaman mah da sasari ge subuh-subuh geus gorejag mang naheurkeun cai. Piraku katampian can balik keneh sakieu panon poe geus moncorong. Nih, Oni. Beuh, sugannya molor keneh budak teh. Nyi Sarti siga nu keuheul. Dumeh ngagegero ka anakna sababaraha kali teu nemalan-nemalan acan. Koloyong Nyi Sarti ka jero tuluy nempo ka kamar katingali Nyi Onih anakna ngarengkol keneh. Bari ngagojo disimut meuni buni pisan ukur katemong sirahna saeutik. Nah eta umat paingan digagero teu nemalan wae atuh masih keneh ngarengkol Nyi Onih. Urang ya geus beurang. Aya hees ka bina-bina teuing ari maneh Nyi Onih. Onih, sugan kudu jiwir sagegebirna ku aing. Pokna bari asup ka kamar. Cegana simut peleuwer ku Nyi Sarti dibabetkeun ka sisi tuluy ngagebi-gebi awak Nyi Onih anakna. Geus kitu gulipak dibalikeun sabab Nyi Onih ngarengko nongonganna ari gulipak malik cerit Nyi Sarti ngajerit. Tarikna keur bari ngadareg deui. Harita teh lumpat ka tepas ngagegero anakna nu dua nyaeta nu pangais bungsu jeung nu cika duanana lalaki. Kabeneran anakna katut minantuna keur di dapur. Ting beretek nyalampeurkeun pok anak nu panggedena lalaki katelagana. Nanya bari kaget campur euwas. Dumeh ningali nu jadi indung ceurik bari gagarabagan. Aya naon mak? Mak aya naon mak? Pokna bari kalacat arunggah ka tepas. Samalah Inon ge harita siga nu sadar manehna nyampeurkeun sarta nanya ka Nyi Sarti pamajikanana. Kunaon maneh Sarti? Aya naon ieu teh? Ceuk Inon. Aduh Gusti nu Maha Agung gana
anak itu sia ada Pak beheungna cacat pae Gusti. Nyi Sarti matak ngagenyeleungkeun harita nyebutkeun anakna paeh bari terus jejeritan. Atuh anakna nu gede jeung minantuna ting beretek maruru ka kamar. Samalah Inon ge sanajan bari ingkluk-ingklukan ka jero neang anakna. Gauk anakna nu lalaki ceurik kitu de minantuna Inon jejeritan. Akhirna Nyi Sarti ngelepek kapidara kulantaran di imah Inon ting jarerit burudul masyarakat di eta lembur. Awewe lalaki daratang kalawan arungga. Harita Inon menite sirikna mebet-mebetkeun maneh ningali anakna korban. Kalawan beheungna cacat gorowong. Inon totonyok babadug kursi di tengah imah tinggal ruling kajejekan. Orang bener harita Inon sadar teu inget yen anakna korban teh sasak di rogahala kalawan diguna sita ku diri manehna. Hakikat namanya taku siluman anu ngaraga sukma kana kurungan peuting tadi. Da puguh kasebut nage jelema tong boroning ningali atawa ngadenge nu maot samodea Nyi Oni. Aya nu ngarogahala cacak nu maot ku panyakit atawa ku kacilakaan ge. Samodea nu katabrak ku tutumpakan, nu ragrag tina tatangkalan jeung nu sejen-sejenna sok gujur. Komo ieu samodea Nyi Oni bari geus teu aya nu ningali kana kaayana ragana, geunjleung alah batan tinaon. Ocohagna mah guyur salalembur ear sadesa. Nyaritakeun jelema harus caritaan jelema harus alah batan tigoong. Beja apa beja nyebar kasuklakna kasiklukna nerekab ka mana-mana. Harita jalma-jalma nu salembur jeung Inon meninga gimbung minuhan buruan. Malah nu arungah awewe lalaki bari geus ningali kaayan layon nu rupa-rupa sangkaanana. Ceuk ieu majarkeun Nyi Oni mencit sorangan dumeh beheungna ngolokor. Ceuk ieu majarkeun aya nu mencit. Cek ieu diroga laku sato galak ngan aya oge nu ngajadikeun aneh kudu narempo layon. Lamun teh Nyi Oni mencit sorangan atawa aya nu mencit meureun kudu aya getih dina ragana. Da ieu mah da teu aya getih saciduh-ciduh acan. Pakaian biasa bersih ku dasar eta nu nimulkeun teu kahartina teh harita. Masyarakat eta tempat nu sakitu puluhna urang aya nu keur nanya ka Inon tina alatan Nyi Oni korban. Taya liya nu keur nyana ka Inon teh katelah Mang Suhdi jeung 4 urang lalaki nu peuting tadi ngararona mangihan makhluk matak pikasieun. Pok Mang Suhdi tumanya deui ka Inon nu keur melenguh. Ari Nyi Sarti mah pamajikanana harita keur pada ngagugulung di kamarna ku 5 urang awewe jeung saurang lalaki tengah tubuh. Eta jang Inon, waktu peuting tadi teu kareungeun naon-naon nya nu dimaksud ku Mang teh. Nayan ungah ka imah Nyi Oni samemeh korban teh pacogregan jeung dulurna atawa jeung nu sejen. Cek Mang Suhdi nanya bari netep seukeut kana beungeut Inon anu masih keneh ngaharu. Mata ku kuring ge sama sakali mah teu kareungeun naon-naon Pamang. Ongkohan kuring teh geus sababaraha peuting teh cicing di imah nya tadi ditu dina sosompang. Ngingetkeun diri kuring keur boga panyakit nu teu sarua jeung batur. Minangka ina kuring ungah deui ka imah teh bubuhan bieu we ngadenge indung budak ceurik jejeritan. Disangka ku kuring mah aya seuneu atau barudak garelut. Ari boga timuru kanu jadi anak itu masa-masa kali satungtung buk kitu boga timuru kadinya mah. Temal Inon sajelasna. Memangnya harita Inon nyebutkeun teu ngadenge naon-naon teu aya kajadian naon-naon nu tumiba ka anakna. Tapi lamun aya nu ningali mah dina peuting tadi memang Nyi Oni korban teh ku Inon bapana. Sacara Inon teu sadar sabab aya setan anu siluman ngaraga sukma ka diri Inon. Waktu Inon ditanya alatan nana ku Mang Suhdi gurutak datang lurah jeung pamong desa jeung 2 urang polisi rek ngayakeun panalungtikan pamariksaan kula warga nu korban. Sanggeus lurah jeung perangkat sejena 2 urang polisi nempo kana layon Nyi Oni, saurang polisi ngayakeun pertanyaan ka Inon taletenaker. Sedang Inon ngajawab cukup kuduka kalawan nyebutkeun geus kitu. Sakitu poe manehna numpi sorangan. Dina sorono ikitu deui ceuk anakna jeung ceuk minantuna bener. Inon tarasare di imah samalah ti beurang ge tara ungah-ungah acan. Tutas polisi ngayakeun pamariksaan ka Inon kalawan geus aya jawaban. Gilak polisi malika gana anak Inon nu cika jeung minantuna bari nanya perkara Nyi Oni. Tapi gana jeung minantuna Nyi Oni, minantuna Inona dina jawaban sarua nyebutkeun teu nyaho kajadian Nyi Oni. Ongkohan gana jeung salaki adina misah imah
ngancananya teh ka Nyi Sarti sabab harita Nyi Sarti acan sadar-sadar. Sanggeus polisi ngayakeun pertanyaan ka Inon jeung ka kulawargana, pok lurah tumanya ka Mang Suhdi nu ngaran mere bebeja ka lurah tina kajadian Inon nganyi onih korban. Ari nu ngarona penting tadi saha Mang Suhdi? Ieu palurah opatan, temal Mang Suhdi nunjuk ka opat urang lalaki. Nu penting tadi ka bagian ngararona. Jang samana nu penting teh ngarona teh? Cek lurah nanya kalawan ngareret ka sama sumun palurah. Abdi sareng ieu tiluan. Tema sama nunjuk kanu tiluan nu keur tarungkul. Jam sabaraha mimiti ngalidar jang saman? Wengi tadi we tebus 10:30 name ngalidar teh jalaran lungsur hujan bada asar rugi ka bada isya. Kamana heula penting ngalidar? Lurah netep seukeun. Ari ngawitan ngidar mah kapali kulon sun terasa nguriling, kapali kidul lajeng kacaket kadang kamuning. Tos tidinya mah teras wangsul deui ka garduh jalan ieu Mang Juned. Ka kantun baterai sun. Caman nunjuk ka Mang Juned. Kungsi dikontrol ka dieu. Sabada ka garduh ngabantun baterai teras marios deui maksana teh. Mun bade ngontrol ka dieu. Mung palebah pupudunan aya tangka jarak mun nu aya tangka jarak sisi kebon. Abdi sang rencangan rugreg galiden bileh nguping suara beurit ting cicit. Lajeng dipilarian bari ku Mang Juned di baterean. Emutan teu pamaya beurit bade digebug ge ku kokol. Naing beuritna mah teu aya, nu dikorehan teh rungkun-rungkun. Barang bade ngalengkah kana galengan dipengker ka kuping aya suara ngagerem. Atuh abdi sang ieu rencangan teh maralik. Ana breh teh nyampak aya nu ngajega jangkung agung. Teu ngangge kaos-kaos acan estu bulucun sabeula ganjeur we sanes heureuyan atuh awakna ge buluan. Rarai matak pikasieun nanging buntutan. Bodak katak makhluk teh seuri mun dibobara katakan. Terasa sauran kieu. Ieu kaula nu rek digebung ku Andika teh. Sok gara-gara bungku Andika cenah. Teu kantos menitan jelega-dega aya istri. Sami matak pikagilaeun. Suku duana baruntung nanging tiasa ngaleg, tiasa ngadeg. Ciri hieu seuri atuh abdi teh sareng ieu rencangan teh. Tos teu ngemuteun naon-naon ting barutak we lalumpatan teu sirikna segala dilupak. Bari abdi tulung-tulungan kalersan masyarakat tadi wengi kala luar. Sadayana kala naroskeun. Atuh ku abdi teh dijelaskeun. Saperos anu namanya teh tema saman ngajelaskeun sajelas-jelasna. Pok palurah nanyakeun ka batur saman nu babarengan ngarona. Atuh nu tiluan ge dijawabana teh sarua pisan jeung saman. Sakedapan malurah ngahuleng pok polisi tumanya deui ka saman. Kumaha samameh urang jeung nu jadi babaturan manggih makhluk anu kitu teh kungsi ngadenge sora jalma boh awewe boh lalaki nu jajeritan? Cek polisi teh para wargi. Bari netep ka saman umawi tinggal witan ngidar dugi ka mana ka makhluk kitu ge. Teu nguping naon-naon apa ari sanes nguping sora bangsa sasatuan mah. Katingali ti imah ieu aya nu turun. Teu ninga apa jalan abdi mah sareng rencangan teu acan dugi ka dieu ngalirna ge wireh kabujang mendakan makhluk anu kitu tah. Dugi ka bedug subuh teh abdi sareng ieu pun odang mun naon teh ngararab di bumi Mang Suhdi. Jalaran sumun bade wangsul teh ngaros teu ludeung atuh. Ari ieu mah rencangan nu dua. Wengi ge duka ka mana lalumpatana teh sadayana ge paburencai Pak. Temal saman teu dikurangan teu diliwehan istuning saujratna. Sakumaha nu karanapan ku dirina dina peuting tadi waktu ngarona. Ret polisi ngareret ka Inon anu masih keneh melenguk teu kecet-kecet. Dupi bapa wengi tadi teu ngadangu di bumi anu ngajerit atawa ngadangu suara nu mata kaget Pak? Polisi nanya ka Inon. Berkah apa teu nguping naon-naon di siang oge nguping nu ngajerit ge namae muhun. Iya we namae pun bojo disangki mah aya seuneu rompok bade kahuruan atanapi pun anak parasea sareng saderekna. Temal Inon sajelasna. Kantos lungsur bapa wengi tadi nah bade ka jaman, nah bade ka periogian sanesna. Oh, bujeng-bujeng tadi ge parang sudah disangemkeun salin abdi nyingkurkeun diri dina soronoi teh. Bade 3 atau bade 13 dinten tara kaluar-luar. Jadi ieu teu kiat ku panyawat sareng ngaros isin we kudu sanes. Tiasa kaluar sote ka lain rompok ba. Kanon teh ka name bieu we wirah nguping biangna barudak jejeritan karo rompok teh. Temal Inon nu kadua kalina leng sararea ngahuleng. Saurang ge eueuh nu cumarita naon-naon iwati diburuan tinggal letis. Duka keur ngaromongkeun naon. Salajengna kumaha atuh Pak? Lurah kakara nyarita deui tumanya ka polisi. Rupi nama saya canak heula ka rumah sakit supaya diparios heula ku dokter. Kayak kumaha hasil pemeriksaan dokter? Tema polisi.
Atuh harita keneh saurang polisi init kana motor nu maksudna marek menta bantuan ka bagian rumah sakit pikeun mawasi korban. Nu teu kungsi setengah jam polisi geus datang deui ngiringkeun 2 urang petugas di rumah sakit. Bari mawa blankar nya harita keneh si korban dibawa ke rumah sakit. Dibarengan ku polisi. Samalah mangsuh dioge jeung 3 urang tatanggana katut lurah marilu ka rumah sakit. Sabab hayang nyaho kana hasilna pamariksaan ti dokter. Deka caturkeun tina perkara pamariksaan dokter. Caturkeun layon Nyi Onih geus dibawa deui balik. Bari hasil pamariksaan ti dokter mah Nyi Onih korban teh lain dipahala ku jelema tapi ku siluman nyaeta ku jalma nu maot marakayangan. Sabagian masyarakat didinya sanggeus aya beja kitu mah Nyi Onih diroga hala ku nu maot marakayangan. Geus teg we boga timulu ke Mang Arjali. Sabab Mang Arjali ge korban ku bangsa siluman nu mangrupakeun beuri. Geus kitu mah layon dipulasara sakumaha mistina para wargi. Rengse di salatan tuluy dikubur di hiji astana nu pernah teu sabaraha jauh ti imah Inon. Sorena kirawan Ciasar sababar urang jalma anu kakara ngadengi yen Inon kapapatenan ku anakna kakara datang. Di antarana aya saurang awewe tengah tubuh tayarian Biwarni inungna si Jenil jeung sababaraha urang tatangga lalaki tatanggana. Hari si Jenil mah harita teu datang samalah can nyahoeun Inon kapapatenan ku anakna. Sabab keur nyaba ka kota anu datangna mah Biwarni jeung minantuna nyata pamajikan si Jenil. Bari ngarais baskom dieu si Kubeas nanakeun aya kaingetan milu bela sungkawa ka kulawarga nu kapapatenan. Samalah Biwarni mah beasna ditumpangan ku cau sasikat. Kitu dinu sejen satiap nu daratang babakuna mah kaum wanita pada marere kaingetan. Dageus kitu kailaharanana di kampung mah lamun aya nu kapapatenan jarang aya nu marere duit lobana marere beas atawa segon jeung cau. Inon mah tadi ge sabada layon dibawa ka astana teh ngampi deui ka tempatna taksiran ngarasa era jeung ngarumasakeun boga awak dirujiteun batur ngan anu aya di imah lintang ti Nyi Sarti pamajikanana jeung anakna katut minantuna. Ari mah esah inungna Inon di bejaan inungna maot ge teu datang sabab keur gering. Nyi Sarti hampura bibinya lain goreng hate atawa nong torekeun maneh ibi teh lain teh ka dieu. Puguh bieu ibi tas balik ngawurkeun gemuk ke bebeja kabejaan kujang saman. Cenah Nyi Sarti kapapatenan ku Nyi Oni. Dalamun ngareungeun beja ti tadi nama piraku ibi jeung nu jadi anak teu buru-buru ka dieu. Cek Biwarni. Sanuk-sanuk ka Nyi Sarti da memang nya Biwarni teh minantuna jeung minantuna kakara nyahoeun bieu. Teu naon bi sawangsulna kuring kudu dihampura teu ngabejaan ka ibi kitu sotenan ku eueuh jurungkeuneun. Aya nu jadi anak jeung minantu rariweuh komo kuring mah kakara inget bieu. Tema Nyi Sarti bari nyusutan cimata ku tungtung kabaya. Ya tu Nyai hatur lumayan ibi milu bela sungkawa atuh ieu ye ti Nyi Ana. Biwarni ngasongkeun babawaan. Ani ngariweuhkeun atuh nya bi hatur nuhun Nyai. Sawangsulna ceuk tema Nyi Ana harita kaingetanna ti Biwarni jeung tinu sejena dibawa ka dapur ku minantuna Bisarti ka ku Nyi Sarti kalayan dieurihkeun kana baskom. Baskomna dibikeun deui kanu bogana. Kana baskom gede urang para mitra di baskom leutik. Nyari naon Nyi Oni teh Nyai? Biwarni nanya kakara nanya ka Nyi Oni. Mangga urang teraskeun deui hapunten para mitra dalami. Harita Nyi Sarti barang ditanya ku Biwarni tuluy ngajawab. Nu matak teu gering heula teh naon bi samalah pada magrib teh. Ngirimkeun cai kopi jeung seupan cau nangka ka bapana kanyahoan sote tadi we. Isuk-isuk ku kuring digegero ti dapur sababaraha kali teu nemalan bae. Disangka ku kuring mah sare keneh barang ditempo ka kamar. Kasampak ngarengkol keneh we bari ngagojo di simut. Harita kuring ngarasa keheul simutna dibabetkeun terus awakna digebig-gebig bari digegero. Kulantaran teu nemalan wae nya awakna dibalikeun ana bareh teh jerit we kuring teh ngajerit terus ngagegero barudak. Ari kitu kunaon atuh Nyai? Biwarni neuteup semu kaget. Teu hararese ku Nyi Sarti dicaritakeun beuheung Nyi Oni cacad gorowong palebah genggerongna. Atuh puguh Biwarni jeung nu sejena tinggal lenyap. Sawalah minantuna Biwarni make jeung nungkupan pipi bari ngabiri-giri. Pok Biwarni nanyakeun deui. Eta cacad beuheungna teh kumaha Nyai? Nah cacad mencit sorangan? Duka teuing atuh bi cekuring ge.
nyaho nu jadi anak itu teh tadi isuk-isuk we basa kukuring di teang ka kamarna nyampak geus kitu disebutkeun aya nu mahala sorangan di kamar meureun kudu aya getih da ieu mah angel jeung baju bara resih eueuh getih sa kecelak-kecelak acan nganurutkeun cek katerangan ti dokter mah cenah majarkeun di roga hala ku sato anu ieu nu jahat kunaonnya meureunnya ku siluman boa nyai biwar di rada kerung ku sato siluman naonnya kira-kirana buka teuing da kuring ge asa kakara nyaho aya sato siluman tema nyisur ni Sarti pok atuh nyi Anah minantuna biwarni kakara nyarita mung kade atuh ce aritos aya katerangan ti dokter kitu perkawisnya oni diragala ku sato mah sing atos-atos bila kajantanan di anu sanesna nya atuh nyai nya kadenya geus aya katerangan kitu mah teu kitu ge ngenong atuh heula di ditu kanu sejen meunang 2-3 peuting mah atau tepi ka 7 nama biwarni mairan eta ge kitu maksud nabi ngan kumaha itu bapana budak dibawa sok sieun ngabarubahkeun kanu dienongan ari ditinggalkeun kumaha sok sieun manehna aya kahayang bari di dieu eueuh sasaha nyari ti beurang mah pasti arayangan ti peuting tema Nyi Sarti ngarasa bingung ari hate mah hayang ngenong heula ngan melang kudu jadi salaki nu keur nyandangan hiji panyakit nu geus aya bulana teu cager-cager samala asa beuki parna lah nyai malain ibi teu sono ngobrolnya itu di imah eueuh sasaha pisan sindil keur nya baka kota eta mah kitu we omatnya ulah dipake pikiran teuing nya kudu sing sobar sing sadar da nya kitu perkara patokan mah teu bisa diukur ku urang mana kitu ge geus tepi kana titis tulisna ti Nyi Onih teh kudu kitu doakeun angguran mulang ka alam barjah masing ditarima iman Islamna masing dilegakeun di alam pakuburanana oge masing dihampura dosa perdosaanana atuh kitu deui nyai jengjang inon sakula warga di dieu sing sarehat sing jalalang larnya hatur nuhun bi hangan hampura we abdi teu cai-cai acannya keun bae nyai dalin saya mah yo atuh nyai mangga bi tema Nyi Sarti jerut biwarni turun harita teh para mitra jeung Nyi Anah minantuna tarurun tuluy ngalaleos barali atuh nu sejen kabawakeun baralik sewang-sewangan datang ka imah si Jendil geus nyampak aya kakarajol pisan tas di kota samalah keur diuk jeung anakna dina babalean ditepas sababrek ka jero teh pantona dikunci hal eta geus balik geus diladil cek biwarni bari ngalacat ungah dituturkeun ku Nyi Anah minantuna ngelek boboko kosong karajol pisan tas di marana tuh itu mah pugu teh Nyi Sarti kapan Nyi Onih maot tembal biwarni Onih mana mah si Jendil oloh Nyi Onih anak Nyi Sarti si non innalillahi wa inna ilaihi rajiun iraha mah si Jendil ngajenghok sabab teu nyaho Nyi Onih maot teuing wayah kumaha-kumaha nama ari maot nama ngan kanyahoan kesote ku indungna isuk-isuk disangka ku indungna sare kene sabab digegerot teu malan-malan ari ditatang kadatangan teh tiang ka imahna ka kamarna kalawan diguguya oya gabe tanya naon cenah mah si Jendil talete maksudna mah bari nuturkeun asup ka jero pok Nyi Anah nemalan ti heula teu geuring teh naon Kang cek indungna mah palebah beheungna cacat gorowong dah kuring mah tadi ge ngadenge meni asa ting sariak meni asa kukurayeun komo lamun ninggalinya nya tadi isuk-isuk sama di Pulasara teh dibawa heula ka rumah sakit dipariksa ku dokter majarkeun teh cenah ku sato kitu anu galak ari kata mata-mata Kang Inon teh beuki ruksak geuringnya namanya tepung gitu jeung Kang Inon tepung manteu ngancik pamajikanana we samalah sarena ge misa dina sosompang cek Nyi Anah tuluy ka dapur mirun seuneu ari si Jendil sanggeus cucu-cucu disalin jerut turun bari mawa tolomong jeung arit maksudna mah rek ngarit jukut ucapkeun bada asar di imahna Inon loba jelema aya kana 20 urang si horeng harita diayakeun tahlil kalawan dikokolotan ku Mang Junet nu peutingan Nyi Onih korban teh satadina mah keur Inon teu ngidinan diayakeun tahlil dengan awahing anakna nu cikal ganda jeung minantuna keukeuh rek ngayakeun tahlilan kitu ge parere omong heula jeung Inon sabab Inon tetep nolak diayakeun tahlilan nepi ka Inon awong-awongan ngan henteu didarengi mungaran mah jeung kadua poena tahlilan bada asar nincak katilu tahlilan sabada isya sabab bada asar loba keneh can barali kuli ongkohan waktuna asa kaberengkuan si magrib ari kitu bada isya jongjon masyarakat keur araya kabeh bari teu kabeberengku waktu
Inon mah timimiti diayakeun tahlilan ge teu daek ngilu ngariung. Sabab ku teu satuju diayakeun tahlil katamah-tamahan teu sehat. Parang tiluna nincak ka malam Jumaah Kaliwon pisan. Di luareun wawangunan meuni sepi jempling. Masyarakat eta lemur nu teu marilu tahlil geus narumpi di imahna masing-masing. Kahijina taririseun, kaduana mah sarieun dumeh nyi maotna aya nu ngarogahala. Kacaturkeun nu tarahlil geus beres disambung ngaropi bari ngawarangkong ngaler ngidul. Sabagian anu nyaritakeun tina perkara usaha, boh kana urusan kuli, boh kana urusan dagang. Nyebutkeun ti iseun, sabagian nyaritakeun urusan pakaya jarang kajadian diganggu ku hama. Teu ku hama kahalodoan, teu lila sabada ngaropi masyarakat teh milu tahlil nungtutan barali ka imahna sewang-sewangan. Nupang panerina balik nyata Mang Juned jeung tatangana tiluan. Bari nusa urang mau obor da pugucan bijil bulan. Sajeroning keur laleumpang teh duaan mah tatangana Mang Juned galecok ngobrol. Perkara inon boga panyakit teu sarua jeung batur. Jelasna boga panyakit matak jariji penuh ningali. Komo nusa urang katalawahid ngomongna make jeung bibiri gidigan. Penyakit naon anu tumiba ka Kang Inon atunya? Beungeut jadi koromod asa beuki hideung. Suku duana jari ih ceuli kardawiya jeung semu beureum. Bari sok digetret kos nu budug. Moal Kang Inon boga panyakit kotor mah kitu Mang Juned. Nyawa teuing atuh eta mah geus kitu we manehna kudu nyanangan hiji panyakit nu matak pilujiteun atuh. Tema Mang Juned teu bisa mastikeun. Kana urusan panyakit nu tumiba ka diri Inon. Calangkeung saurang deui katalah udan ngomong bari ngupat ngapit. Buari ngulat ngait awi pagar. Punten ngupat ngapit awi pagar nu geus bujrad bajred meunang ngadudut sisi kebon awi teh. Waktosna seep. Alhamdulillah namanya kapidangkeun dongeng Sunda Timang Jaya dina carios Gurit Bodas dina bagian ke-27. Alhamdulillah mudah-mudahan para wargi sing terhibur. Atur nuhun kanu parantos subscribe-na oge kanu teu acan diantos pisan. Atur nuhun, mudah-mudahan Allah ngabales karena baik kebaikan orang sadayana. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Permios.